Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Safinatani atawa tabrakan opo para huroro fakada bataini maka iku kaya dabahroro wal malahani lan utawi nahodaroro karo kibaini iku kaya wong kang nunggang karone in kana talahum alamunana ya karone safinatani iku tetep kadue malahani in kana bihi mamalun ajnamiyun maka lamunana iku tetep ing dalam safinatani apa harta kang bangsa lian lazimakulan maka wajib ing saban-saban kang suwijing nisfu dhamanihi apa saparo katempuhanane kulan in kana dalan lamunana ya safinatani li ajnabi ini ku tetep kadoe kang bangsa lian lazimakulan maka wajib ing saban-saban kang suwijing nisfu qimatihi ma apa saparo regane safinatani walau asobat lan lamun parak sapinatun opo parahu ala gor kini ngatase kakerm jazatorohu meta'iha wakawanang apa ngalungkeun banda-bandane sapina barang-barangnya sapina wajibulan wajib yatorhu li rojain ajat rokib kena ngarep-ngarep ing kasalamatan rokib ayun toroha maka lamun ngalungaken ya wong malagairihing hardalian wong bila idnin kalawan ora idin domina maka ketempuhan ya si wong wa ila nakul bila idnin fala domina fala maka ora ketempuhan ya wong. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang bersyukur ka Gusti Allah sabada urang libur sabulan leuwih hampir 2 bulan maka urang dina minggu ieu sakumaha rencana urang nu geus biasa minggu katilu setiap ba'da lebaran ngamimitian ngaji deui. Lembaran pertama urang mulayan deui ke ditutup deui bulan Rewah. Tak ngajina asal awal jeung akhir bae. Geus we cukup sakitu ke tengahna bolong ge masalah. Asal milu awal malaikat nyatet oh milu. Jeung terakhir beres geus. Rupa-rupa jelema aya nu rindu jasa kebelamat, cenah ieu ka ngaji kebelamat, ka ngaji rindu jasanya da aya ngaji. Sebab geus teu boga pagaweana naon nya. Tani eueuh lahan ka pabrik geus teu ditarima kolot teuing. Dagang geus eueuh modal teu jeung tanaga. Lah sakena maningan ngaji rata-rata nu geus teu boga pagawean nanyakeun ngaji. Bagus teh geus sakitu ge geus hebat sakitu ge. Aya nu ngomong pan haju ngaji deui bae. Macam-macam asara kakara kamari cenah urang geus ngaji deui. Rupa-rupa na ieu mah nu kumaha ge geus sabodo masing-masing nu penting urang ngamimitian ngemplongkeun hate sabada urang puasa kemudian tarawih macem-macem di jero bulan puasa dongeng aya nu tamat Quran 10 kali sabulan aya nu 7 aya nu 5 aya nu 3 geus hebat kabeh. Aya nu alhamdulillah jangan kalau makan sakali bagus.
aya nungan dibulak-balik bae da Quran dibacaan teu tamat teu malah neundeun ge kuari di mana boa aya deres ge masih neuleuh Quran keneh ngabulak-balik Quran teu pati nonton TV tapi berita nyaho bae berarti nonton atuh kitu mah kabeneran dina poe Minggu ieu urang bertepatan jeung hari kemerdekaan non gitu ngaranna demokrasi 45 Agustus. Jadi poe ieu urang rayakeun sesuai jeung kacinta urang, karesep urang jeung kitu kaburuna urang. Aya nu di istana poe ieu teh, aya nu di lapangan bae, aya nu di kecamatan, aya nu di desa sarua mengenang kemerdekaan Republik Indonesia, hasil berjuang para pejuang baheula anu dibunuh, nu ditembak karena murtil memperjuangkeun bangsa jeung nagara. Gitulah pejuang-pejuang nu gugur di medan laga. Luar biasa nyana demi anak incuna supaya merdeka. Dikenang ku urang diproklamirkeun pada tahun 17 Agustus 45 sangsaka merah putih naik ka luhur. Ku ari ge sarua urang mah ngarayakeunana melalui doa. Urang ngadoa mudah-mudahan kolot urang sesepuh urang nu memperjuangkeun bangsa jeung nagara nu gugur harita dihampura sakabeh. Itu kene urang ngadoa mudah-mudahan nagara urang anu geus merdeka nuku urang geus dieusian kemerdekaan salila setengah abad leuwih mudah-mudahan saralamet kabehan nu ngeusina jalalujur nu ngeusina araradil nu ngeusina bener-bener jang kepentingan masyarakat kepentingan rakyat nu ngabutuhkeun soal naon bae di jero negara Indonesia ngabutuhkeun pengurus mudah-mudahan ngurusanana bener-bener lillahi ta'ala teu kudu make embel-embel duit teu kudu make embel-embel sogok teu kudu make embel-embel pamere bener-bener niatna lillahi ngan ngomong ngeunaheun. Jangan coba buktina nulillahi ta'ala ngurusan rakyat mana coba beungeut na jeung irungna hayang neuleuh aya ngan gula can manggih tapi nu jelas aya bae mudah-mudahan nu jujur supaya tambah jujur nu adil supaya tambah adil nu encan jujur jeung can adil supaya jujur jeung adil sehingga urang anu nyicingan nagara ngarasa tentrem, ngarasa tenang, ngarasa senang. Bejana bensin ge geus eueuh ku hari. Tuh kan mulai kan. Alhamdulillahirabbil asal ganti bae kepala negara beres bae, baju beda bae. Eta kekarak hiji. Kedua menjadi perubahan nilai duit, nilai uang. Nomor ketilu sistem perekonomian. Tapi per detik ieu urang can boga calon presiden. Muasi kere di urusan jang mimpin urang pangodokan, urang ketos ya, urang lembur can aya nu muncul. Wallahu alam kadituna kumaha. Mantak urang tetep ngadoa bae. Embusan-embusan geus aya, embusan-embusan. Malah ka dibejakeun.
Allah ka dibejakeun lantaran aya kekhawatiran lain lalagaan ieu mah meureun sepanjang Indonesia mencalon-calonkeun presiden kakarak ieu nu alot kakarak ayeuna ka tembong kabeneran jeung kabohonganana kanyahoan ku urang kanakalanana jeung kitu kanyahoan segala rupana. Nah ieu sagedeung deui bakal urang boga presiden anyar saha cenah kieu dirahasiakeun keneh tenang we lananan urang mah pokona mah nu tatadina dagang atuh dagang deui nu tatadina tani atuh tani deui tatadina maling atuh maling deui biasa bae babalik ka pagawean urang masing-masing deuk saha bae nu jadi presiden enteng na ngomong mah kitu tapi ku urang bakal karasa sebab di negara mah kumaha presidenna kumaha nu nyekel negara sebab eta nu nyekel kendali supirna zaman Soeharto kitulah karasa ku urang begitu ganti zaman Gus Dur karasa cep bae tararis zaman Megawati panas deui ieu nya hoti is jauh panas kahareup wallahu a'lam. Tah ieu urang menghadapi berbagai-bagai di negara urang dedengean anu pohara urang mah di urang nya puasa tarawih dahar tambah biasa 2 kali lantaran puasa jadi 4 kali persiapan jang isukna nya buka nya tas tarawih haju penting setik dahar deui sahur deui dahar deui 4 kali mentak memeh puasa ditimbang awak aya 60 kilo barang mantas puasa 95 kilo tama meujeuna diakur jeung Mike Tyson ge diadukeun lintuh jadi kuduna mah hasil puasa teh nguruan tadina 60 jadi 40 eta puasa bener tadi 70 minimal jadi 60 tak eta puasa beneran tapi aya di Pasir Gadung aya keur memeh puasa 75 barang tas puasa kuari 35 ngan di rumah sakit kuari diimpus keneh geus urang mah bersyukur mudah-mudahan puasa urang ditarima taraweh urang ditarima seluruh peribadahan urang ka sedekah-sedekahna ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bu dedeh di negara batur mah geus Mesir geus Syria tambah di Palestina beri berita-berita anu datang ka urang mah ditayangkeunana hanya sepihak lantaran nu boga sumber beritana Yahudi. Oh berita-berita anu arah asli datang ka urang berita Mesir teu asli berita Syria teu asli berita Palestina teu asli hese aya nangan berita nu asli kumaha nu sabenerna kajadian di Palestina asli urang teu nyaho lantaran sumber beritana urang teu sepihak ti Yahudi nu boga kitu satelitna gara-gara di urang dijual satelit mantak teu nyaho berita nu asli berita Mesir kos kitu teu puguh kumaha juntrunganana Syria teu nyaho juntrunganana kitu keneh Palestina teu nyaho juntrunganana lantaran di Indonesia eueuh nu ditunggu berita keaslianana di dieulah karasa eueuhna Gus Dur baheula masalah kajadian baik kurang di Arab iraha ya Gus Dur muncul asalnya na ngomong bae cair nyaho aslina eueuh nyana urang bener-bener kehilangan saha nu ditunggu berita keaslianana kuari
saha nu ditungguan kuari berita asli na urang nungguan NU milai NU na nungguan Muhammadiyah takabur nungguan ti parpol kos karitu boro-boro nyana nyaritakeun keaslian berita luar negeri ngatur posisinya nage aing di mana riweuh disahayu kuari ilmuwan mana nu ku urang didengekeun ceritana nu asli nu urang percaya di organisasi mana ti ilmuwan mana urang ngadengekeun di Indonesia mantak atuh geus we pa bisa-bisa berita teh kuari panyaho-nyaho panteu nyaho jadi ti urang jeung urang we ngobrol teh media geus disundatan berita teh 20% dia buah aya buah benerna 80% kabur lipisi atuh kitu keneh jelema nu ngarobrolna teu bisa dipercaya haji urang ieu kasaha coba bersandar jang berita hese ieu berita teh kumaha nu sapuguna geus kuari mah neuleuh di televisi bae kabeh kejadian Mesir kejadian Syria kejadian Palestina sedengkeun eta berita teh nu bogana Yahudi atuh geus urang di bobodo nu kajahoan ku urang mah atuh kematian Palestina diberondong dibom sekian ratus sekian ribu berita Yahudi na nu paeh sabaraha teu nyaho urang apa nu paeh hiji-hiji acan mah nya perang nu paeh perang mah kajian nguku bage meureun 10 hiji mah aya bae tapi berita sugan Yahudi ngagoler kabeh berita lah Palestina bae nu malalodar nu pararae Yahudi nu paeh hiji-hiji acan perang Irak nu parae teh urang Irak bae ai multi mana nu paeh hiji-hiji acan masa perang nu paeh di urang ge gelut memperjuangkeun limbah nu paeh aya eta sakitu limbah eta teu komo ieu badana bagi sabilillah di Palestina asal paeh seuri anakna paeh di Medan Laga bapana ngadoa Masya Allah mudah-mudahan kula nyusul coba eta nu berita ka urang mana coba nu careureukna bae nu ditayangkeun teh padahal di Palestina begitu paeh nyana seuri lebih duluan mereka dia langsung ke sorga aing macan puguh coba eta nyana geus boga tekad paeh sorga Masya Allah karim eta teh sieun datang ka kuari diberitakeun orok-orok para raeh geus moal aya deui bakal neruskeun Palestina di mana horeng pemuda jeung pemudi beak dibom ka dituna geus moal aya nu ngalanjutkeun deui bohong kabohongan kumaha nu biasana tilok anakan ngadadak anakan nu biasa reuneuh hiji eta mah aya aturan 4 sakali ngalahir ka kawasan Allah Subhanahu wa taala kumaha eta jih kuari mah 2 4 anakan teh ngajuru bahkan leuwih dahsyat deui di urang can kawin ge anakan eta leuwih dahsyat di urang mah khariqul adat tah mah budak ngan nu di ditu mah sorga nu di dieu mah jahanam tah mah tuh eta kamonesan Indonesia leuwih tibatan di Palestina onam anakan aya bapaan di urang mah geus model da pokona Indonesia mah mantak Amerika resepkeun model amat cek ini tuh na'udzubillah min zalik wa min zalik nya kuari berita ISIS luar biasa datang ke Murigak bulu urang nah ieu mah sakadar bae ISIS eta adalah prajurit Osama bin Laden nu baheula memperjuangkeun Irak katangkep ku Amerika bawalah ke Amerika lantaran hebatnya sajelema ditembak teu daek paeh digodot teu paeh adu kekuatan diadukeun jeung Amerika 40 Amerika ngagoler kabeh hebat ya budak bawa ke Amerika cuci otakna terus setrum dicuci dieusi lah
lantaran kehebatan ilmuwan Amerika digodog dicuci dalam jangka sabaraha tahun berubahlah manehanana. Berarti kuari dieusi bahwa di otakna teh kudu aya khalifah. Berarti kudu beat. Nah, sahabat nu teu beat kanyana tembak. Bunuh. Lantaran geus pol jasa kos kituna dikencarkeun. Yeun lah organisasi Amerika teh ngaranna ISIS. Eta teh bahasa Inggris. Di urang mah lain ISIS ice ege. Jadi hampir sarua tah nulis ISIS. Tah dikaluarkeun bareat jelema nu barodo. Mulailah datang ke mujahidin. Mujahidin kita beat lantaran ieu teh endek yeun khalifah. Nyana. Loba ye endek yeun khalifah HTI, endek yeun khalifah wallahu alam, akur jeung teu nu jelas mah seperti gitulah. Nah, maka mujahidin dititah beat teu daek, nu teu daek dibunuh harita kana jeger-jeger tembak. Masya Allah. Lompatna ka Syria, datang ka kiai titah beat. Lantaran ieu teh memperjuangkeun agama. Nuzara tembak. Lantaran ieu ngagungkeun nu geus paeh, musyrik ka Allah bae. Ujung-ujungna engke nu toab ge dibunuh, bahkan Baitullahna dirusak lantaran kita ibadat teh ka Allah. Ieu jelema geus mempertuhankeun Baitullah, tembak. Geus sabaraha puluh kiai nu ditembak. Yaman ditembak, Syria kiai ditembak, di Irak ditembak. Hebatna Amerika teh kos kitu teh yeun ISIS. Atuh sababaraha mujahidin geus katembak, mungkin ratusan. Resahlah di Timur Tengah. Cuman cek ahli politik, mah kok dimunculkeunna ketika Israel terdesak sih? Urang mah teh nyahokan berita teh ngan saukur Palestina bae anu terdesak. Ieu hakikatna aslina mah Israel teh eleh. Terdesaklah Israel, dipunculkanlah ISIS, kan model. Kos gitulah beruntun batur mah. Urang mah nata urusan perekonomian, perpolitikan. Mun ieu ieu, mun ieu kieu ieu ream catur bae. Lamun ayeuna Jokowi nu menang menteri agama saha, menteri perekonomian saha, menteri geus ditata rancanganna. Lamun ayeuna Prabowo nu jadi saha nu jadi menteri, saha nu jadi eta lah. Ketika akur teu akur bakal ieu ganti eta kos kitu. Batur mah strategi perang. Nah, lamun Palestina terdesak moal dimunculkeun ISIS. Ketika Palestina ngadesak Israel dimunculkeunlah ISIS. Dunia resah. Geus lain ka Palestina deui lantaran mujahid teh ditembakan. Yaman geus aya 20 kiai. Di Syria geus aya 30 leuwih kiai, di Jepang geus aya 18 mungkin 20 kiai. Nah, datanglah berita ka urang di Indonesia geus aya 2 titik ISIS. Nu bakal ditembakanana ieu lah kiai nu sok pidato. Mulai hiji Pudoli. Cek bodole gomal ceramah mal berit mal ceramah dia tuh bodoh ente ceramah da geunteng target teh pokona lo tahu. Ieu geus sararese ku ari tah resah kiai resah. Mulai Abu Bakar Ba'asyir kok narima aya naon sih aneh karena kedatangan ISIS sedangkan kos kitu patut ISIS teh ditinjau dari segi membuat khalifahna. Urang satuju lantaran jangan gempur kafir, tapi lamun ditinjau bahwa ieu ISIS teh lain kafir anu dibunuhna endahan mujahid kiai ustad dibrondong masyarakat teu tedek beat paehan mungkin geus ngarebu meureun. Resah kan urang ku ari. Tapi Allah Maha Kawasa anehna asal manggih kafir ditembak di kujana. Aya tentara Amerika pan babargan jeung nyana ISIS mah. Malika nyana ieu ditembakan geus sabaraha ratus di sarua bae.
Yahudi ditembak deh karena sedegan jalan kan gak hiji jeung Yahudi. Malik Yahudi ditembakkan. Cak Amerika pan kiamat ya. Wah, berapa ya urusan dia? Geus sarua. Islam ditembakkan, kafir ditembakkan. Sedengkeun nyana lamun ditembak teu teurak. Dipencit kita teurak dipencit. Ieu kuari kesulitan. Maka larinya na ke Irak, digempurlah Irak ISIS ku Amerika. Di mana baik kuari aya ISIS digempur ku Amerika, buatan Amerika, kuari nu ngagempur Amerika sia mah. Cek Amerika teh nyieun-nyieun bae. Kita ke Amerika diembung, sedangkan senjata nu geus dikiriman ku Amerika loba jasa. Di awal ge kan geus kanyahoan ku ahli strategi mah tembak. Kiai deule kitu peluruna begitu dipeluru deule oh buatan Amerika berarti buatan Amerika geus kanyahoan ti awal ge ngan di kitu dirahasiakeun ku ari mah geus lain rahasia deui sebab tentara Amerika na paraeh bingung cek Amerika kunaon jadi malik ieu bedana cenah ieu ka Amerika siap ngan deuk nembakan urang Amerika ulah cek ieu ulah ka Amerika aing paraeh aku hari ger digempuran ISIS kan Islam keneh nu anu hancur mah di Irak geus hancur deui berarti di mana aya ISIS digempur ku Amerika nu hancurna Islam deui nah ku hari keur meujeuna kos kararieu lah kaayaanana ieu ISIS pohara jasa cuman geus loba nu beunang katembak lah anak buah nama tinggal ieu nu aslina nu hese jasa di mana nyana aya ditembak, di mana aya nyana dibom. Sedengkeun nyana babarenganna jeung Islam. Nah, kuari keur eueuh, di tangan di Syria eueuh, di Palestina eueuh, di Mesir eueuh. Keur kabeh ge di Baghdad ditembak, dibom eueuh. Ternyata aya di Cikupa. Mantak sing ada eta Cikupa sing ada. Di Citra sing ada bisi aya bom nyasar ka dieu. Geus ulah sok ulin ka Citra. Loba tukang jagong di dinsing ade. Cerita karamean dunia seperti eta ieu secara global mah seperti kos kitu. Palestina teh terus-terusan kuari dek ngahajar Israel. Lamun carita hawa nafsu mah geus tanggung, ngan lain carita hawa nafsu, carita memperjuangkeun. Kuari geus kadesek Israel teh aya. Nu paehna ribuan sarua bae. Sedengkeun nya mah pan saeutik. Jadi kuari aya sisa-sisa ada saeutik aju salah letres deui. Salah letres tentara Yahudi teh dikiriman ku Amerika 20.000 ti Amerika. Datang ka ditu umpung perang. Tentara Amerika salah letres deui sarua. Maha kawasa Allah. Hese urang menyeritakeun maha kawasa Allah dikirim ti Amerika ka Israel datang ka ditu embung perang. Ya kumaha cok ayo? Cak panglima Amerika terus dia dikirim ka ditu tita perang kunaon embung. Panglima bae cenah teh turun ka dieu. Kuari rembungan perang. Nu mantak embung kunaon? Lantaran kadang-kadang aya prajurit datang secara gaib. Langsung nembakan kente ditembak kabeh saparo aya ngobrol jeung nyana disingcieuna deuk kumaha teh stresna perang sia hayo sia neraka dihareupeun sia nyana kan bingung stres lah nu aya satu kadua boga senjata anu 2 kilometer leuwih bisa nembus ieu Palestina aneh 2 kilo geus tenang-tenang we kieu tentara Yahudi teh dihajar ti jauh cek golepak coba cek nu sejen ti pan ieu jauh amat ternyata diberitakeun bahwa sejarak 2 kilometer lah ieu penembakna ye enjana keur kikian-kikian goler deui cek babaturan atuh ingkung mah hayu stres lumpat deui ye teh batak salah letres kabeh mantak Masya Allah di ditu mah stres ge perang di urang mah stres teh ditinggalkeun ku pemajikan stres sarua bae. Waalaikumsalam. Dari mana Mas? Baru cenah kula ti anu kunaon ieu ka dieu manta cai kiai kunaon pamajikan kula milu mudik cenah teu bebeja deui wah stres ku hari
pamajikan anak milu mudik jeung batur tanpa bebeja ka salakina. Bodoh teu malah lagi kos kitu. Pamajikan milu mudik jeung nu sejen kawin 3 sakaligus. Yo, peleran sama budak. Lo ayo jejerkeun. Pamajikan datang teh sibada sia? Milu mudik jeung nya tah aing 3 geus kawin deui tah. Geus. Stres kan pamajikanana. 2 stres, salaki dan suami stres duana. Macem-macem sebab stres. Nah iya sepanjang Ramadan kemudian Syawal urang mah ngeunah dahar, ngeunah nginum, ngeunah sare mudi ka Jawa Tengah, Jawa Timur nu kaseberang balik deui ka dieu. Di batur mah keur mempertahankeun sejengkal tanah supaya ulah beunang ku Yahudi. Pararaeh anak incuna jol bae kamari tanpa diundang urang Palestina datang ka dieu pan model eta aja bangona tenang we nyaritakeun perang aya perang mah biasa bae cenah suhada yang telah gugur sudah duluan ke surga caknya yang di Indonesia mah yang menonton belum tentu ke surga je beneran sih yang ngomong ya tenang dek naon teh jadi orang Palestina ka dieu dititah ku guruna teu sambaragat jadi boga guruna di Mesir, boga guruna di Afrika, boga guruna di Palestina, di ditu nu guru kahiji Palestina, kedua Mesir, 3 Afrika, keopat aya di Indonesia, kemudian masih kene aya di Yaman, mantak engkenya bakal ka Yaman ka guruna deui. Nah ieu datang ka dieu titah nempo nyana ku guruna sarua. Dianterkeun embung. Jana mah datang ka dieu sorangan, balik sorangan. Wallahu alam. Palestina apakah deket pengodokan? Ya urang teh tahu misteri ya tamu. Wallahu alam atuh buahnya buah henteu teu nyaho urang mana di mana cicingna di mana dumukna guruna ditanya saha teu ngamejakeun rahasia cak dan. Tuh engke bakal datang deui ka dieu ceukna kumaha diperintah ku guru. Urang teu ka Palestina tapi urang Palestina nu ka dieu. Aya naon di Palestina? Di Palestina teh aya Libanon, terkenallah Lubnan. Gunung Lubnan eta teu terlalu luhur, didinyalah perkumpulan para aulia Allah sadunya. Setiap ayana naon kumpul nunggu perintah ti Gusti Allah. Nempetak perang Palestina kuari mun ku urang dijabarkeun loba keanehan-keanehan. Geus puguh bom-bom anu ditikrek-tikrekeun ku nu gaib berupa kuda, lain hiji lain 2 bom. Kapal gitu keneh nu diluncurkeun tanpa awak ditepak wae kitu ngaguling ragag. Bingungeun Yahudi. Aya deui ketika perang aya nu merean bae korma, jelema ti mana meureun datang. Aneh. Ketika perang kan lapar, jol bae jelema lain make pakaian tentara, make pakaian biasa mawa salipi. Kan salipi mah apa no? Teu urang saketi meureun. Teu mawa salipi ya, enggak bagi korma. Deuk model atuh pada tah di Libanon mah di Palestina mah aneh. Dibabagi kunyana eta prajurit jeung tentara bingung jelema ti mana eta. Mawa korma muncul teu make pakaian tentara sedangkeun teu bisa asup orang asing makadinya makanan ge sulit tapi nyana bisa ngababagi ke geus beres dibabagi caina sering saeutik di inuman kunyana ke eueuh deui deku baha coba ieu mawa bener-bener bawa salipi ya mah Cameron gitu tah ya Allah ya Rabbi masalah kajen kuku mah ge mun lain urang saketi kajen kuku mah ge urang kadu merak eta atau kado hejo aneh kan anu di jero nu katutupan di terowongan eta teh kapan di barere kormana sapoe teh hiji jadi sabelah isuk-isuk sabelah deui jang sore di dalam bulan puasa jang buka setengah jang sahur setengah eta teh korma hiji geus dipersiapkeun sedengkeun cai makan eueuh cai mah teu dibere teu nginum makan hese keanehanana ketika
dek nginum eta batu-batu kala luar cai. Tadi beritakeun ya. Ka urang. Leg-leg ku sia TV berita kos kitu aya teu eueuh. Ayo ku sia leg-legan teh TV HP. Nu aya cangcut malulu puguh di HP mah. Oh, berita-berita kos kitu keadaan Palestina emang kumaha gitu. Masya Allah. Oh, ketika aya nu ngahalangan eta teh mobil tank baja, jadi jalan teu bisa keluar. Ketika tankna berubah, keluarnya dianggap geus pararae. Lantaran sabulaneun sedengkeun ieu geus 40 poe, begitu kalaluar kaget. Asli apa ririwa? Nah, begitu ditanya asli, kok bisa kuat seperti eta lah. Jadi di jero guha teh aya nu merean korma, aya nu merean cai. Keanehan Palestina emang kumaha montok buki dahsyat bae ngalawan ka Israel teh. Lantaran naon? Orenganan teu kudu aya nu mere, teu kudu usaha ketika Allah kitu deuk mere melalui batu, melalui orang asing dan lain sebagainya. Per detik ieu masih kos kitu. Cara ricing ke lapar jol bae jelema. Lain orang Palestina, orang luar. Mantak cenda banget nama orang Indonesia. Beneran aing masih seru sih. Banget orang Indonesia. Rupa ada orang Indonesia, pakaian orang Indonesia, merean. Nah, mantak di Palestina di ditu terkenal orang Indonesia. Orang Indonesia terkenal. Nah, orang Indonesia na orang mana? Teu nyaho ieu urang mana ieu urang Indonesia nu ngababagi korma nyana geus jauh nu bantah kai urang Palestina ka dieu ge berarti kan teu sembarangan di ditu anu ngababagi korma beungeutna ieu kos urang Indonesia nyana ngobrol meureun di ditu. Oh minan ente di mana ente ternyata nyana teu bisa bahasa Arab saya mah ngaing meti kulon. Oh kulon ya berarti sana ieu mah baduy ngaing-ngaing kieu mah kan. Eueuh beritana seperti kieu eueuh beritana. Pernah aya nu merean roti segala rupa, sebelah sewang. Montak istimewa perang Palestina ku ari paling dahsyat. Terus serangan-seranganna luar biasa. Berita ka urang hanya separuh berita. Ternyata di itu aya orang Indonesia loba. Di Palestina orang Indonesia loba. Keur mejeunang deuk nembak kieu toh. Cek. Mencar gua aing nu nembakna. Isi orang mana? Ulah ngomong teh. Atuh teu ngartieun bade itu Arab ieu Sunda. Iya tuh diantep gitu. Ayo geus, tembak deuh kena. Tembak deuh kena. Geus beres, bikin deui lep eueuh. Iya, kamodelan kepala perang Palestina seperti kieu. Nu batak Amerika kewalahan layeuna, senjata beak, tentara Israel ge beak dikirim ka ditu teu deuk perang. Mentalnya na gencetan senjata. Nu minta gencetan senjata kan Israel. Lain Palestina tertanda terdesak berarti. Iya, orang Palestina mah deuk menang deuk eleh perang terus bae kan. Pokona aing mah perang menang eleh perang terus. Hari Israel targetnya kan menang, orang Palestina lain, eleh menang perang terus. Mana hese mah kos kitu. Hese teh mah kos kitu batu. Aing mah urusan perang menang atau eleh, penting perang terus. Masya Allah dinasehatan ku Mesir, ku Syria dan lain sebagainya. Teu bisa. Dek milu perang hayu, henteu nonton. Lain lalaga. Urang mah kuari berita teh anu dideuleuna nu parotongna, nu katembakna, teu nyaho di medan lagana kos kumaha sebab eta mah nu teu perang pan. Anu ditayangkeun mah nu teu perang atuh tah mah masyarakat leutik. Ye, cek otak urang ge kok geus kitu amat di medan lagana tuh coba sorot. Tayangkeun eueuh, nu disorot teh anu jelema hararees, nyusuan, atuh kos kitu mah ditayangkeun dadada tuh pasti paeh. Ditembak boro-boro ku senjata ku pepletokan tepai. Nu di medan laga ku sia tah tayangkeun. Eueuh pan teu ditayangkeun. Je, kaadeuan batak tara renang we. Model segala ngaroko Ji Samsu. Menang di mana eta Ji Samsu?
Lamun lain di Indonesia kan hese. Indonesia tuh kayak gitu. Gantinya orang mana orang Indonesia ada tuh ya orang. Wallahu alam. Kos gitulah kejadian seputar perang Palestina. Mantap ke ulah kaget besin ke dia anu dikirim ke Palestina. Ditunjuk ke kukulat. Berangkat ya. Ngan sasalaman mereka indung bapana nyaho teu balik deui bae geus pokona. Tapi loba ieu nu geus daftar. Geus kula siap ke Jegei. Siap berani amat hutang gede jasa. Aing bandingan perang we lah ka ditu. Aya deui kula daftar cenah Kiai. Kula emang pamajikan derek cicing di imah. Maning perang bae guys ka ditu. Jadi motif nu perang teh ka urang macam-macam nu gede hutang ditinggalkeun ku pamajikan, anu bobogohan diputuskeun. Tah frustasi ngaranna teh mah. Tapi nu jelas loba keanehan-keanehan lah seputar perang Palestina per detik ieu. Bahkan loba Yahudi nu asup Islam. Ararane ieu mah. Muncul ISIS jang ngiruhkeun suasana tetep bae nyana endahan berbalik tembakan Yahudi. Ngan modelna ku ari mah saha bae ditembak. Jadi kan risi. Aya Islam tembak, aya Yahudi tembak, aya Amerika tembak. Ai sia maksudna naon ieu? Tembakan bae. Aya manuk tembak. Sia teu puguh maksud ieu. Ieu ISIS. Nah, di urang teh geus aya ISIS teh sarajan digembor-gemborkeun di Bandung ketika ceramah di masjid jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Jawa Tengah jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Surabaya jangan terpancing oleh isu ISIS. Belum tentu ada kumaha kapan Abu Bakar Basir geus menyatakan ada. Berarti kan aya. Nah, kuari keur digodog saha anu bakal bisa numpaskeun ieu ISIS nu geus aya di urang kuat jasa kayakinanana. Nah, mantap kuari keur dipertimbangkeun andai kata Jokowi nu menang bisakah nyana numpaskeun ISIS. Seueur siapa heran. Bangun teu percaya teh gitu. Andai kata Prabowo mampukah dia? Iyalah nu keur dipertimbangkeun terus. Jadi lain urusan kalah dan menang lantaran ieu pergolakan di Indonesia kahareup aya sababaraha anu ngarecokeun. Hiji kadua ieu bakal RRC milu di Indonesia. Lantaran Jokowi didukung oleh RRC berarti Cina mentek Cina 100% ngedukung Jokowi. Hiji-hiji acan Cina anu milih ka Prabowo. Di dieulah ditilihat cek ahli politik kok jadi kieu cilaka ieu bakal kaharep keur digodog lah kuat. Tenang, kalem heula. Kalem. Emang kieu milu atuh aing mah milu di ditu di sawah. Itu penting nu mamana ge kuari bakal peat lantaran kahareupna pohara. Urang mah sakadar memperpanjang kontrak Amerika lah dan lain sebagainya lain eta. Tetapi kahareup deung geus kanyahoan bakal loba gerakan-gerakan saha nu bakal mampu. Sebab ieu peperangan berlanjut di ditu. Lamun terus di ditu milu Mesir milu, Syria milu ka Palestina, Turki milu. Didinyalah bakal milu sababarahan negara di antarana Indonesia ke luar biasa kan ka Palestina bakal milu. Nah ieu saha ke anu menjembatani mantap kuari nu boga pencak gara siapkeun pencakna jang naon kiai jang ka Palestina lain meupuhan bapa bae minimal malah rame ya urusan negara urang menceritakeun negara seperti gitulah encan perpolitikan perekonomianana perbudayaanana lamun urang nyaritakeun Inggris perang teh kan butuh biaya. Israel ngabom Palestina butuh biaya sabaraha hiji bom biayana meuli bom ti mana tah eta teh anu ngabiayaan urang ketika urang belanja di Lipo kan eta teh boga Bill Clinton
didinyalah dana dicokot per benda sabaraha persen dibawalah ke Amerika pakai ngebiayaan Israel nu dibunuhna Islam Palestina nu ngebiayaan anak urang ayo ya lebaran kamari kan baralanja Indomat teh teu kabunga umat Amerika dua sekawan Amerika kula pernah dicaritakeun ka mana-mana kuari per satu benda aya jatah lah jang 2 hiji kristenisasi pembuatan gereja di Indonesia nomor kedua di samping pabrik-pabrik eta Indomat nomor kedua dana tersebut dikirimlah ke Amerika untuk membiayai Palestina untuk biayai Israel orang mereka bulu kan lamun kos gitu satu sisi orang butuh balanya ke Indomat satu sisi orang di jerona kos gitu baheula mah aja pabrik-pabrik ya ikat ya engsel ya anu eta teh pan geus kanyahokeun di jero nate ya aya dana untuk kristenisasi nu digawena orang Islam jago bahadaya tuh memang kos gitulah perputaran perekonomian jeung perpolitikan pantak kuari anu paling ditinjau anu teu pula pilu sanu teu pula pilu salap di Irak aya salapi di Palestina aya salapi di Mekah sanajan wahabi ge aya salapi nu baheula mah Said Maliki terkenal ku ari ku putrana Said Abdullah kemudian di unggal negara salapi teh aya bae nah paling loba salapi teh di Indonesia membuah pahara jasa di Irak aya tapi teu terlalu loba di Palestina sanagara Palestina aya hiji doang salapi pondok pesantren salapi ngan hiji nu lain-lain formal pendidikan non modern di Syria di non Yordania nu sakitu deukeut jasa tah ka Palestina teh deukeut kemudian negara kelahiran para nabi neangan nu salapi hese kula nanyakeun teu nyartieun kula nanyakeun sababaraha nu ditanya ayalah nu paham aya ge hiji dua doang leutik di sisi saeutik etalah cerita salapi nu menjamur mah di Indonesia doang. Mantap ketegeran Indonesia luar biasa. Negara lain mah dijajah ku Amerika. 1 tahun 2 tahun berubah. Urang dijajah ku Belanda baheula 3 abad. Ditambah ku Inggris, ditambah ku Jepang. Tetep bae mau kaneron bae. Teu robah. Urang kulon atuh biasa bae. Polong kos gitu. Urang Tangerang kos kieu bae. Urang Garut kos gitu bae. Teta dek ngebalikeun budaya pang babari-babarina tapi di Indonesia mah hese orang Indonesia mah bangun huae tapi nya mah kos sireum cek urang Bandung teh mah sireum ge katincek mangegel eta teh pribahasa ulah kieu sireum katincek atuh paeh ulah kitu teu bahasa teman-teman lain pribahasa tuh sireum ge katincek-tincek teuing mah ngegel eta teh bahasa priangan. Mandak orang Indonesia mah sanajan huae ye we gelut batu hayu bae dek eleh dek menang boro-boro agama di Indonesia mah awewe be digelutan perebut awewe segala penteu etis eta kos kitu di mana mah eueuh di Indonesia doang mending mun diperebutkeun geulis henteu deui nya nyungir je nah iya seputar orang bulan puasa kejadian seperti kos itu masih berlanjut tinggal orang nonton anu bohonganana nu semina nu semuna asli nama tetep hese hiji jelema nu ngajelaskeun tentang nu asli berita nu asli urang teh haus sayang berita asli na kumaha Bagdad kumaha keaslianana ku ari teh nyaho setelah teh Gus Dur kabehan di Indonesia kehilangan naon sebab sumber berita asli nu sabodo teuing nu penting mah urang kurai mulayan urang tadarru babalik ka Gusti Allah melalui pengajian urang cas deui pemikiran urang supaya gairah ibadah urang leuwih mantep gairah urang leuwih prima keyakinan urang beuki mantap urang mun geus boga yakin ka Allah teu sieun ku lapar teu sieun ku panas teu sieun ku situasi jeung kondisi kumaha bae hiji bae Allah Subhanahu wa taala
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang keur nyaritakeun masalah kewajiban bayar diat. Keur carita urusan diat ayaan bila qasdin, dua unsur ribut henteu aya maksud ribut. Hiji, nomor kedua aya anu boga maksud ngaduanana. Nomor katilu nu boga maksud dengan sahiji, nu hiji boga maksud ribut ngabunuh, nu hiji mah henteu. Geus dicaritakeun kamari hiji-hijina. Mun kuari diulang saurang-saurang, lamun nu bisa balik, anu henteu bisa teu balik, asana di dieu teu bisa kabehan. Sedengkeun nu teu balik kudu dibere dahar, atuh nyanguna sabaraha kintal. Maning geus pang ulah-ulangan baralik bae kabehan. Riweuh urusan. Ai baheula guru sekolah SD. Coba kali-kalian anu bisa balik, nu teu bisa ulangan deui. Kan kos kitu tah. Ngeunah, geus kula paling ti heula. Ngacung, gareup ngarasa hebat jasa. Ayo. Hiji kali hiji, dua kali hiji, dua. Ah, bisa balik geus pamangkat. Sapira kali-kalian hiji atuh. Orok ge bisa henteu mah. Milihna nu babari bae. Nyanyi, kula panggang ti heula. Ayo, kabeh ti heula balikna kitu maksudna. Geus bae nu babari Garuda Pancasila. Hah, beres balik. Ulang hese guys. Tah ieu ge lamun saurang-saurang ditanya nu bisa balik, nu teu bisa, asa teu bisa kabeh. Ngarendong bae burung di dieu. Masyaallah. Nah, di mana-mana ribut dua unsur manusia, silih tikam silih bacok, kemudian manehanana kitu teh henteu boga maksud kayaning buta dua nana atawa gopil dua nana atau tipeting ribut pararaeh kabeh. Na ye ala akilatin kullu nisbidiatin mukhaffafa. Geus beres. Ieu mah carita nu kamari. Mun duanana boga maksud tetep panis puasa parona mughallazo. Diat mughallazo, diat dua, diat mughallazo, diat mukhaffafa. Atawa salah saurang boga maksud saurang boga maksud nu hiji mah henteu. Falikullin hukmuhu, saban-saban hiji ngabogaan hukum tergantung kumaha niatanana. Kuari mah ieu permasalahanana wasapinatani, dua perahu tabrakan di laut. Teu diceritakeun lautna, nya parahu mah pasti di laut. Nya parahu di jalan raya. Tama kos babadean bae. Naon sababna sia jalan kereta api lamun pas aya jalan mobil kudu aya tutup ngingong gitu. Di Garut mah kitu pan loba Garut. Kereta api asal deuk liwat bae ditutup kan jalan raya. Babadean naon sebabna? Macem-macem ta jawaban. Aya hiji, oh sebabna lamun teu ditutup nyana mengkol ka dieu. Sia. Aya bae teh jelema deui. Jadi besi mengkol ditutup. Rupa-rupa. Nah ieu mah aya dua perahu, kemudian tabrakan dua perahu di laut. Istadama sapinatan. Dua nana wa guru kota kaker. Tah eta fakada bataini, hukum sarua jeung kendaraan. Percis kos tadi tiheula Zaid jeung Umar pada naik kuda, kemudian ribut paeh ki Zaid berikut kudana,
Ki Umar pae berikut kudana na ieu ge parahuna kakerem kabeh percis kos 2 kuda tadi atau onta tadi. Wal malani tukang ngendalikeun parahu kapal ngaranna nahoda. Lamun kitu kapal udara ngaranna pilot. Lamun kereta api ngaranna masinis, lamun sado ngaranna kusir, lamun mobil driver supir ngaranna kos kitu teh. Mun sapeda mah ngaranna aya tukang ojek no motor ojek sarua. Nah itu bang tapi lamun parahu kapal mah nahoda sarua lah. Malahani kumalahan sih menang nyokotina milun ay milun asin uyah lantaran cai laut uyah cai laut eta asin rasana kos uyah maka jelema nu ngendalikeun parahu atawa kapal disebut malah sebab loba ulin dinu asin nahoda ngaranna. Nakuari malahani karokibaini 2 jelema anu ngendalikeun parahu percis kos numpak kuda atau numpak onta bain kana talahuma lamun memang parahuna nu nyana berikut jeung nyana jeung parahuna nu nyana kabeh artina parahuna ge nu nyana ieu ge sarua bae tadi sakumaha Zaid jeung Umar ribut naik kuda paraeh kabeh percis kos tadi bae nisbudiat maksudna. Kemudian pain kana fihi mamalun ajnabiyun lazima kulanis podomani mun bae dina parahu teh aya harta nu sejen lazima wajib kasaban sahiji sebagai nahodana kudu mayarnis podomani saparo katempuhanana katempuhannya beusi aya penumpang mun aya penumpang milu rusak hartana kakerem bayar separo doman. Wa in kanata lamun parahuna duanana li ajnabin nubatur lazima kulanis pukimatihima wajib saban saiji mayar harga 2 parahu. Zaid ngendalikeun parahu ku parahuna lain nu ki Zaid nu ki Khalid ki Umar ge jadi nahoda kapal atawa parahu ieu lain anu ki Umar anu ki Bakar nu batur tabrakan kakerem kabeh. Nah ieu wajib bayar saparo. Sahana nu wajib atuh akilahna asobahna. Walau asofat sapinatun ala gorkin lamun parahu kakeng oleng datang ke tengah laut kapal oleng ka ieu teh ya untuk menyelamatkan nyawa maka ditinjaulah ku nahodana besi berat teuing ieu babawaanana maka jang nyalametkeun roh nyawa manusia menang ieu barang-barang babawaan dipiceunan ka laut dialung-alungkeun ka laut untuk menyelamatkan roh yakni nyawa. Mentak walau asopat andai kata sapinatun hampir terkerem ala gorkin oleng lah gede ombak jaza torhumata ya menang dibalang-balangkeun bahkan wajibul dirujayina jati rokib wajib ngabalangkeunana untuk menyelamatkan penumpang. Jadi penumpang teh wajib diselamatkan walaupun banda-banda harta-harta dibalang-balangkeun ka laut. Masya Allah. Kumaha lamun datang ngabalangkeun harta batur bae tanpa izin nu bodak mau bogana. Parahu oleng atau kapal oleng ieu can bebejakan nu bogana geus dibalang-balangkeun bae dominahu katempuhan. Tetap kudu bebeja ieu barang nusa atau seluruh para penumpang karena kapal ini kitu oleng maka mohon dengan sangat kira-kira kalau banda-banda harta-harta barang-barang ini untuk menyelamatkan nyawa kita dibuang ke laut setuju barang
Namun ceknya tidak setuju. Emang kenapa? Biar mati semua. Oh, salah tuh gitu. Wa illa bala lamun manehna aya izin. Bila izin tadi mah katempuhan mun izin teu katempuhan. Datang di balang-balangkeun bae tanpa izin katempuhan. Lamun geus aya izin teu katempuhan. Aya Kangjeng Nabi Yunus ya, Bah. Kanjeng Nabi Yunus lahir di Irak. Nyana dakwah dibohongkeun ku kaumna. Hawa nafsu lumpatlah nyana ka Yordan. Didinya lumpat manehanana, begitu lumpat melalui kapal. Eta lah teu meunang ku hawa nafsu nabi nah. Datang ke kapal keur tenang-tenangnya nama kalem bae cek lah ayeuna lompat lantaran kaum nu milu hiji-hiji acan ka aing. Bos, ngadoanya na Gusti los tah siksa abek. Nyanana naik kapal oleng. Ya, saking Nabi urus kabehan paeh. Tapi ternyata lain cek nahoda. Ini mah setelah barang-barang dibuang ke laut, ini tetap begini, harus ada orang yang harus dilempar ke laut. Caranya cak penumpang kabeh carana diundi. Ieu mah kudu sadar bae nu kena undian kudu dibalangkeun. Tenang bae Kangjeng Nabi Yunus bae bajar moal ka undinya. Dikoclok Yunus. Aing dah mah. Koclok kedua kali. Kocok saksian ku kabehan oleng pan kapal. Plak. Yunus. Aing deui bae. Katilu kali. Kocok. Yunus. Nyana. Enggeus saya dibalangkeun ka laut. Balangkeun kabeh untuk menyelamatkan nyawa nu aya di kapal nyana dibalang. Balangkeun ka laut cak Allah, hai lauk nun. Hamba aing nu aya di perahu dek dibalangkeun legleg ku sia lecet siapa yang disiksa ulah lecet saya tiga-tiga acan oh cak lauk nun siap kekuasaan Allah begitu dibalangkeun blok lob disangga ku sungut lauk nun blek cak Kangjeng Nabi Nuh aing di mana ieu ieu jalain laut barang di deuleu ieu mah asang laut ya lauk ieu mah ieu mah hate lauk ieu mah ieu mah di jero lauk beneran oh bener lantaran sok muka wot kenutup deui aing di jero lauk eungapan di jero lauk eungap ngadoa ka Gusti Allah etalah babaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mukminin ke di bab itu ke bakal diceritakeun ke diijazahkeun ka kula mun teu kaburu pareh nu kolot mah ieu aye menang 40 poe langsung Kangjeng Nabi Yunus dilahirkeun sak Allah. Hei nun gerak keluarkan hamba aing awas temenang lecet setik-etik aja keluarkan puroso di Nenawa balik deh ke Irak Nenawa teh Irak langsungnya nagi sakumaha orok nu katalak dilahirkeun we bentar oh aya di sisi tangke dongeng panjang na mangke ngan ieu keur carita oleng na kapal yang nyalametkeun kitu penumpang barang-barang dialungkeun asal aya izin mun teu izin ketempuhan nya kemudian bahkan jelema ge kepada Kangjeng Nabi Yunus aya geus aya kudu da kitu dibalangkeun bah masyaallah walau qala alqi wallahu a'lam.